budak kudu dididik bahasa Inggris, aju digawe di lapangan terbang, digawe di curug, kudu dipagahan ku Kiai Eces kos itu bararisa kabeh. Jeung arahna kadinya kabeh. Teu dipagahan ge arahna kadinya nu hese ge ieu neangan ulama zahiron wa batin. Anu bisa tafakur tengah penting lain nonton TV. Lamun masyarakat nonton TV 7-9 datang ke subuh ulah disalahkeun lantaran tangkorak kiai na goblok kabeh. Mana tuturkeunna tuh? Sanajan nyana ieu ngomong bisa kiai mah ulah pilih. Ai nu bodoh neuleuh milihna tah henteu. Neuleuh ngajogrogna bae sarua di hareupeun TV. Iyalah merosotna moral Indonesia tangkorak kiai sarua bae. Tah dina harti kudu kumaha atuh urang ieu. Mun ngadengekeun ceramah di mana-mana indah anu luar biasa tapi moral makin bobrok. Mun ngadengekeun manipulasi caritaan pemerintah luar biasa urang teh terus kesima tapi geuninganan jalan bae di jalan teu hade-hade. Ieu teh kumaha atuh urang nu dihandap nu teu sakola SD di Bobodo kudu sakola malulu. Nah, di dieu lah risi luar biasa, Inggris luar biasa, mun Quran jeung hadis hanya jadi mainan. Justru santri salaf lah anu berbeda jeung santri modern. Justru santri salaf lah anu berbeda jeung budak sakolahan. Justru santri salaf lah anu mempertahankan secara utuh nu bebeneran. Tapi arembungeun lamun tadi kula ngadenge Ki Suhaimi sedih di SMA 2.500 di pesantren moderna di KHS ngan ausa ukur 200 atau 300 komo di pesantren ieu mah 50 ribu henteu atuh leuwih sedih dari mana dia. Nah ungkapan sedih zohiron tapi batin mah henteu. Naon sababna nu sakola ribuan eueuh hartina, nu sakola modern ratusan eueuh hartina, hiji nu pesantren nu nyahoeun ka Allah jeung Rasulullah, makrifatnya na geus kabeh nanaonan ku hiji ge dicukup. Ngan urang hese neangan-angan, hese. Kudu kumaha atuh kudu jelema nu bener-bener geus teu neuleuh dunia. Mbungeun kana dunia, mun Kiai Eces mah ngajakan kana dunia bae, justru ulama mah ulah ngajakan kana dunia. Dunia mah teu kudu diajakan ge jabaliyatun insaniyah ngan geus hayang bae. Lantaran jelema beuki dahar pasti neangan dahar dunia. Jelema beuki nginum pasti neangan inuman dunia. Jelema butuh ka dieu ka ditu butuh kendaraan pasti dunia. Nu hese ge tah neangan santri dicita ulah resepeun kana dunia keke dunia mah nuturkeun. Tapi ulah dituturkeun ku dunia. Ieu teh nu mengarah ka dinya nu hararese hese luar biasa. Insyaallah urang lamun ngadoa tadi unggal haul, unggal ziarah, unggal kematian, tahlilan Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afanhu. Hiji deui Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin nar. Eusina ternyata di jero kubur kedua lamun henteu rawdatan min riyadil jinan, taman daripada patamanan surga, pasti menang hufratan min hufarin nar, tidak terkecuali sahabat. Di jero kubur teh dua rupa, hiji rawdatan min riyadil jinan, nomor kedua hufratan min hufarin niron. Ras ka diri urang cumun pae ieu meunang rawdatan min riyadil jinan, apakah hufratan min hufarin niron ragap dadak. Aya aing sih bakal menang rawdoh apa menang hufrah. Rawdoh teh patamanan surga naimul qabri geus dibere di jero kubur. Sakumaha nu dicaritakeun ku junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa menang hufratan min hufarin niron azabul qabri. Ieu
Selalu dibaca ku urang Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin, tapi kunaon teu nembus ka jero hate. Teu nembus ka jero hate aya naon ieu teh bangkawara awat hate urang teh. Asalna gede amat ieu hahalang antara urang jeung Allah, antara urang jeung akhirat, sehingga urang teu daek mun silap ka hate urang teh. Mun silak nate ieu teh kana kemewahan, keglamoran, kadunyaan bae. Dunia kiai mah lain dunia glamor, dunia kiai mah lain dunia kemewahan, dunia kiai mah adalah dunia kemiskinan, kefakiran, batin fakir. Itulah jamaah hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sing ade niatan para santri. Di saat kuari akhir zaman sulit neangan ulamaul akhirat anu ngajuabet ulama dunia malu. Dina harti lain kudu susah jasa urusan dunia mah urusan pamere Allah. Diudak-udak ke dasar susah mah susah bae, cicing bae ke dasar sugih mah sugih bae. Tadi nu hese ge ulama anu bener-bener ulama akhirat, ulama Allah Subhanahu wa taala. Tunggu hiji tumat maut hiji sulit neangan ulama akhirat. Tanu kos kumaha si ulama akhirat? Ulama akhirat mah anu selalu di jero hatena teh zikir ka Allah. Ulah aya bae inget kana dunia. Hese nu mantak jadi kiai hese ge. Padu ngomong jadi cara kulat ieu mah babari, tapi kiai nu bebeneran nu pake contoh ku urang tuh kiai-kiai nu baraheula. Kiai Asdawi Caringin contoheun tah hese neangan kos kitu. Kiai Abdul Halim eta hese neangan kiai-kiai kos kitu teh. Belah dituna Syekh Nawawi Tanara hese neangan kos kitu teh. Kiai Abdul Karim hese neangan kiai-kiai model kos kitu. Belah dieuna jasa Abuya Cidahu hese neangan kiai kos kitu. Lamun neangan kiai anu sering tampil di televisi neangan 10.000 datang. Tapi lamun neangan model ulama nu tadi kurang diteangan ieu, diteangan 10 hiji ge nya kok aya jauh. Sulit anu luar biasa ulama ingat kadongeng di zaman Kangjeng Nabi. Keur ngariung Kangjeng Nabi, kos urang we kieu ngan saetikan bareng baheula kira-kira. Kangjeng Nabi ningali sakedeung tuh. Setelah itu bakal aya jelema nu muncul eta adalah ahli surga. Kaget kabeh sahabat. Maka diucapan Kanjeng Nabi. Begitu torojol aya seorang sahabat Ansor ngaranna Sa'ad cek sakal mah luhayaan. Begitu muncul Rudin anu luar biasa janggot tageh geus teu disisiran-sisiran aca ngaracak cai urut kana wudu. Oh iya, disebut ahli sorga teh. Saya kabeh memandang ka jelema eta. Beres, nunang 5 poe Kanjeng Nabi kumpul deui, cek Kanjeng Nabi ulah samaman adalah sakedeung bakal muncul ahli sorga. Wah, aya deui cenah. Cahaya mau meureun. Andi barang di dalam muncul ku kabehan ditingali ujan nu kamari keneh papa. Nu kamari teh benang saminggu deui kumpul deui cak Kanjeng Nabi belah ditu bakal muncul ahli surga. Kabeh geus nempok. Barang di deureut, yo jangan kamari keneh sama. Lu eta kene. Cek seorang sahabat nu ngaran Abdullah heran aing mah. Si eta ketilu kali dipake disebut ku Kanjeng Nabi ahli surga. Aduh penasaran, milu aing mah ka imahna. Beres bubar, nyana milu ka imahna. Begitu milu punten cek Abdullah, aya naon? Kula ribut di imah, ributin saha jeung pamajikan. Aya nyandong meureun kitu. Ribut teh pokona jeung pamajikan, jeung emah jeung abah, jadi kula neuk ngendong we jadi teu leupeting malah. Atuh teh naon? Maksudnya neuk nempo ibadah naon sih? Mandi disebutkeun ahli surga. Begitu seperti nyana ngintip bae tahajud apa henteu si jelema jeung sabaraha rakaat tahajudna diintip ku nyana sapira imam sahabat atuh nah kadeuleu tapi eta ja kerek persis komuran dadari ya bae
Paling maling ka dia Allah. Kemarin penting ka dia Allah. Jae ka bae do ka deui. Karena penting capek meureun coba isu penting. Tidak isu-isu salat duha. Kalau 2 rakaat bisa ibu gitu macamnya. Intip deui penting pasti malam ieu mah hebat katanya. Penting diintip deui. Kerek bae kerek. Cek pak kerek deui bae kan ieu mah. Eueuh tahajudan eueuh. Kudang subuh lagi hampir kabelangan. Ya ahli surga cek Kanjeng Nabi ieu. Masyaallah. Ieu mah digadari ge eueuh kieu mah ieu. Ada kieu kabeh wah. Tilu penting cek jangan ditelekin. Mereka tilu penting sarua bae. Masyaallah. Jauh lu aneh. Tetangga isu-isu be. Kula sebenarnya mah hampura ya. Kunaon tek balik cuman penasaran jasa hayang nanya emang eta maneh mah penting ngadenge waktu maneh hendak muncul Kanjeng nyarita tuh deuleu sakedeung deui bakal ahli surga datang maneh nu kadua tuh ahli surga deui datang maneh deui nu katilu tuh ahli surga deui maneh mah teh nyaho disebutkeun ahli surga tak ieu kula penasaran padahal bagi ibadah ribut naon jeung pamajikan jeung bapa jeung emak ngan ieu mah hayang nyaktikeun kaistimewaan maneh ibadah maneh penting naon janu hebat mah cenah penting teh tahajud baca Quran maca zikir tapi maneh dedere panali surga tuh ieu tuh nyaho teh cenah duka kieu bae geus baurang ge di surga bener ieu geus lah teu kudu mondok asal kerek bae Sarengis pamit, bareng tilu lagi apa? Ya tawel kadi. Kadi Abdullah, Ijlis. Baju pandai penasaran. Nyah, kula mah geus diturunan ilmu ku Kanjeng Rasul. Munaon? Ilmu zikir di hate. Jadi kula mah lempang teh zikir bae Allah. Penting ai kaburu tahajud eta kaburu teh ngan kula mah kagigir ka sisi Allah datang kareup sare Allah kadang-kadang kagundamkeun kula mah sare Allah ai urang dia mah bergundamna lain cewek bae nol ada cewek bae nol mana nu zaman kuari teh ke jablay oh gitu kula mah kan mantap di harita terus baik kalau zikir bari lempang bari digawe jadi kalau bagaimana teh zikir ka Allah tah mantap kuari teh cenah nikmat hirup teh lantaran eueuh deui nu pake kadeudeuleueun ku batah hate kula iwal ti Gusti Allah nikmat hirup teh boro keur aya jang dahar keur eueuh ge jadi surga di alam dunia ieu kula geus bagian surga di dunia kana lantaran ieu langit menangieun Allah bumi nangieun Allah kula nangieun Allah kulana babarengan jeung nu nyieun langit nyieun bumi jeung nyieun kula geus teu kudu boga naon riweuh asal bareng jeung Allah ge geus geunah heuneul kula mah sebab bareng jeung nu boga jeung nu nyieun paro cak Abdullah paingan korek we sakerek-kerek eta mah tah berarti kerek teh akur jeung urang Gadaria sugan teh teu akur. Nah, inilah turun temurun datang ke kuari ahli la ilaha illallah, ahli Allah, ahli zikir pasti bakal berbeda baik. Teu pernah berbau dunia tapi dunia nuturkeun. Kirup di pesantren mah ulah menghayal dunia jurusan beda jeung Ceki Suhaimi mah kudu dunia emang jurusan sekolah mah kitu tapi jurusan pesantren mah lain. Didik amil lillahi ta'ala ikhlaskeun engke bakal pinuh ku kabarokahan beda jadi ulama kota ulama dunya tapi ulama lembur ulama akhirat bakal beda engke anginna seger ulama akhirat mah bakal seger nikmat eueuh ka kieu eueuh ka rempan menghadapi sahabat sebab berbarengan jeung Gusti Allah tanpa pamrih sahabat salahkeun bener sakali haram sakali halalkeun nikmat hirup sebab nyebut haram asa jeung Allah sebab nu nyieun haram Allah nyieun kada menyebutkeun halal asa jeung Allah sebab nu nyieun halal Allah
atau urang nyebutkeun mubah cak Allah asa bareng jeung Allah nikmat luar biasa mun urang geus hirup napak dina syariat di jerona dinten dengan zikrullah. Inilah nu hese kula buka rahasia saeutik ki soleh lain sembarangan kiai. Tapi mau dibukakeun kabeh. Aya saeutik omongan anu luar biasa. Pas dasar mengenai ke abah kula maot tak pangkeulana anu menghampiri dari golongan kiai almarhum Kisol. Nyana menasehati ka kula, nasehatna nasehat anu sulit diduga. Hiji. Nomor kedua nyaritakeun keluarga di antara anak kula rencanana moal bedakeun aya anakna anu kuari bukti. Nah iyalah lamun lain ucapan ahli Allah moal bisa. Tah nu mantak lain sambarangan. Tak boga hiji sejarah jeung almarhum. Di dieu nya keur ngaji ngimpi ka panggih jeung abah kula. Kemudian impian tersebut teh dibendu ku abah kula teh. Nya gegeraan datang ka ditu ternyata sesuai jeung impian. Teu meunang diaji kitab eta teh. Saat eta ieu lain sambarangan nyambungkeun batin jeung batin teh sulit luar biasa. Karena mantak aya naon kitu rindu ka Ki Soleh almarhumah. Mana rinduna di mana awal Ramadan selalu tajeng Ki Karim ka Cilongo mawa naon garang-garangna? Ieu naon takwiman. Coba ieu takwiman akur teh henteu lantaran kula saguru di ditu ngan beda kurun akur. Kedek lebaran mawa deui takwiman akur teh henteu. Hanya iyalah anu osok rajin mamawa takwiman hilal antara awal Ramadan jeung itu menjelang lebaran. Saliyana henteu pernah aya. Mentek begitu tak teh aya merasa kehilangan luar biasa. Jeung loba-loba carita-carita anu khusus untuk perlu dicaritakeun ngan mengena anu luar biasa lain sambarangan. Numantak urang doakeun mudah-mudahan anjeunna aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala, aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala, doana nu geus jelas mustajabud da'wat, mudah-mudahan pondok pesantren ieu bisa diteruskeun kalawan sauyunan lurus niatna teu kudu loba boga santrina hiji tapi jadi ahli Allah komo 10 20 jeung 100. Ulama baheula ngadaroa Gusti mun ieu santri bakal jadi fitnah cabut Gusti teudeung bae santri anu henteu jadi fitnah geus datang ka dinya ulama baheula ngadoa teh Gusti lamun ieu ilmu abdi lumana kira-kira jadi fitnah Gusti bere ilham supaya ulah ngajadikeun fitnah batur mah geus datang ka dinya ngadoa teh lain geus caritakeun hayang loba santri tah elak ulama nu kitu nu hese ge. Ulama siap ngalobakeun santri, siap manajemen, ulama babari kos kitu mah pasaran di pasar kemis ke loba. Tapi ulama nu ngadoa Gusti, teu kudu loba hiji jadi ahli Allah, dua jadi ahli Allah. Ieu nu hese ge neangan ulama nu model kos kitu. Anu ngumpul di tengah-tengah keramaian, tempat diindahkeun ku batur, tempat dihormat ku batur, tapi justru di jerona aya mutiaraan neangan ulama nu kitu nu hese. Anu ulama berdampingan jeung camat, jeung bupati, jeung presiden mah borak kuali. Tapi lumpat tina keramaian eta ieu lah nu sulit. Tapi lumpat kabehan cak eces atuh deuk kumaha di kota. Ayo babagi bae atuh. Nyana-nyana di situ urang-urang di dieu. Engke di akhirat teh nyana-nyana ka neraka urang ka surga tuh. Pas itu amat cenah. Tentu boga masing-masing makom, surga nama akur ngan beda cepet jeung lambat ngadoa. Nu ieu mah cepet ka ditu ieu mah lambat. Malah rada ngajungga ka kedeung. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Ternyata di jero kubur daya dua liang rawdatan min riyadil jinan, nomor kedua liang hufratan min hufarin niran. Nu mana ieu nu rawdatan min riyadil jinan, nu jelema balik ka jero kuburna nawa qalbin salim. Salamet tina kakafiran, salamet tina kaujuban, salamet tina katakaburan, salamet tina riya, salamet tina hasud, panyakit-panyakit eta teh kudu diangsongkeun ka dokterna
sarua jeung penyakit-penyakit awak, urang gering badan, kudu diangsongkeun ka dokterna. Lamun urang gering awak, ieu teh diangsongkeun ka dokterna, angel kacager. Batin ge kudu diangsongkeun. Di mana posisi ria, di mana posisi ujub takabur, hasud, hanya dokterlah. Nu nyahoeun ku ayana sakitu hanya ulama akhirat. Anu nyahoeun kana urusan-urusan batin. Ketika suwung tina batin, ulama jeung umaro bakal akur bae tingkahna. Tapi ketika aya jeroanana, aya batinan bakal beda engke. Cirina di mana kiai geus teu daekeun narima duit pamarentah rada deui. Tapi lamun kiai masih kene ancul-anculan karena duit pemerintah, kiai sarwana tamogos kitu. Hese, ieu teh keur jaritakeun hese. Hese jasa jadi santri teh di mana-mana hese luar biasa. Kula nyabah ka Jawa Timur, ka pelosok. Kula nyabah ka Jawa Timur, terus ka ditu ka mana ka kitu Lirboyo. Kula nyabah ka Jawa Timur, ka Kuagian dan lain sebagainya santri. Luar biasa. Tapi ketika ngobrol jeung kiaina, kiai seri. Ketika ngobrol jeung salah sahiji kiai seri. Ketika ngobrol jeung kiai utuh luar biasa, malah seri. Kunaon lantaran santri kuari arahna beda jeung santri nu baraha. Ngan ku aya nu ngaji dicakeun geus alhamdulillahirabbil alamin. Santri nu 3.000, santri nu 1.500 nyana malah ceri sebab anu jadi ahli Allah nama wallahu a'lam berapa kiai. Berarti istimewa tak kiai. Alhamdulillah lamun di Jawa aya keneh nu berpandangan seperti eta. Lamun di Jawa Tengah aya sababaraha kiai nu mengarah ka dinya. Lamun di Banten masih keneh aya, masih teger asana ieu Indonesia. Sebab pesantren mah teu leupas tina cerita wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Turunna para wali sanga terus kabelah di saha nu bisa teruskeun ilmu zahiran wa batinanana ya talak nu bawa umat kana jalan anu lurus lain lalagaan. Nah hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, teu bisa dipanjang-panjang ieu nyaritakeun eta tah padahal mah panjang bakal mata. Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufratan min hufari irahadai bae. Ngan kitu we mimitina Kangjeng pernah nyarita innal mauta yuftanuna fi kuburihim sab'ata ayyam in kanu muslimina wa arba'ina ayyaman in kanu fasikina. Innal mauta sanyana mayit yuftanuna ay yusaluna wa yukhtabaruna, ditanya dicoba fi kuburihim di jero kuburna sab'ata ayyamin 7 poe 7 detik. Ieu diproses terus ditanyain kanu muslimina. Namun muslimnya ditanya terus baik. Nu paling panjang pertanyaan anak dunia. Urusan umur sakedeung ditanyana, urusan ilmu sakedeung ditanyana, tapi urusan dunia mah angel luar biasa ditanyana. Iya. Sebentar. Urang memakai ahli sunnah wal jamaah mah make 3, make 7. Ieu 7 poe 7 penting ge lamun jelema nu biasa. Lamun jelema naik istimewa sholihin 3 poe 3 penting. Lamun jelema pangkat waliin min auliya illah sapoe sapenting wakila lahzota. Formalitas doang. Tinggal urang ieu ditanyana bakalna ieu 7 poe. Apakah itu tadi 40 poe lamun pasikeun 40 poe 40 penting ditanya. Nu kasubah nu pasek huruf ampaatillah, salat rada jarang malah tilopor. Puasa kitu keneh nonton TV teu eureun. Eta pameureunana korupsi kredit terus we. Ieu mah ieu bakalna 40 poe 40 penting. Apakah digadaria mah eta meureun. Ada tah. Sing hade ku masyaallah. Sanemandat Imam Subki ngayakeun 3, ngayakeun 1, ngayakeun 7, ngayakeun 40. Kuari urang ngayakeun haulna, kula pernah diangsongan kitab Bidaul Haul. Bid'ah haul. Ti saha ieu ti PKS. Dulur Ki Suhaimi meureun.
Itu nyana mah baganten baru liburan. Iya aya kitab lagi kiai bidaul haul kulantaran di Cilongok sok aya haul tuan Syekh. Nyana meureun hadir geus hadir kira-kira benang sabulan mawa kitabna. Kita diu ku kula sebab bawa nama 2 jeung Syarah Bukhari. Tanya ku kula, "Di mana dari mana kamu?" Sekian kula di Karawang, deket Kaki Obay, deket cenah di dinya kula. Dulu lah tau aing sih jelema main. Teu potongan lain bangunan ieu. Cicing di mana sia? Di perumahan. Ieu boga kitab ieu di mana sia ieu? Ieu kula cenah di guru kula. Di mana guruna? Ieu di perumahan. Ngaranna saha? Pulan. Guru sia tidak hadir. Guru sia tidak hadir. Kita hadir geran HP, kuari sia mau HP tante. Nyana mah geter-geter. Endah dibawa deui tak kira heula dibawa deui heula baca heula. Aya jauh dia bisa baca kitab tante. Ada geter-geter tak kikian tadi bawa deui baca mah kula. Cek tadi tadi tolol atuh nya. Jadi kula eta deui tak kedeung. Aya kita bidaul haul masyaallah. Kudu kita teh gede tafsir. Ngan kulantaran nyana kaceunan bangun hidup dirinya ki dirinya. Jadi bawa deui, tadi dibeli tak kitab dah. Tah, engke beuli coba di jerona sidak ummah eta sih. Ngan jelas awalna geus deuleu kula nyaritakeun bid'ah seluruh haul aya di dinya. Dina mimiti dina tungtungna teh haul ngaratus haul ulama, haul macam-macam, haul wali, haul rasul, datang ka muludan aya di dinya tah. Bid'ah katanya. Ya barang diselidik orenganan nyana di PKS. Dulu banyak ya. Ayo. Berhenti. Oh, jangan kurang. Ya, mau datang ka dieu nya lamun ngabidahkeun mah. Nu jelas urang mah di dieu alhamdulillahirabbil alamin kula rindu ka Suhail minus kebal teu kapanggih mantap kula ditanyarita ge kula geus kebal teu kapanggih. Sebab kapan kita waktu nikahkeun dulurna ari tadi Cilomok datang ka kuari da karapan gede meureun sabaraha taun hijrah. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Urang di dia bisa kumpul para ulama, para kiai. Ya ulama teh urang we heulana, para santri. Mudah-mudahan urang kabehan aya dina rahmat jeung ridho Allah Subhanahu wa taala. Tuntut ilmu di akhirat dunia mah teu kudu disitahan ge emang geus kadinya nalurina. Nu hese membelokkan batin supaya benar-benar jadi ahli Allah Subhanahu wa taala. Tidak 100 santri 10 tu jadi ahli Allah kabeleteran kabeh lain sa santri eta. Tapi sakampung lain sakampung mungkin sakabupaten. Urang lamun nyaritakeun zikirna ahli zikir kakaler 45, kakidul 45, kakulon 45, kawetan 45, kabeleteran ku zikirna ahli zikir. Sebentar di mana aya ahli zikir, tetangga tilogara zikir. Cukup baik-baik saja. Malah salat ke tilo pan ka dituna blol pan. Nah iyalah hadirin kaum muslimin, yuk urang angkat ilmu Allah Subhanahu wa taala. Lantaran ilmu-ilmu nu urang diaji mah ilmu wali. Ilmu wali minimal karangan Syekh Nawawi wali Allah. Oh belah itu nama Syekh Zainuddin Malibari wali Allah, wali kutub teh. Kok mau belah itu nama Syekh Sarwani, kok mau belah itu nama Mufti Muhtad, Ibnu Hajar, Imam Romli wali Allah Subhanahu wa taala. Mantap dikutuk kunyana lamun urang ngaji kitab wali tapi teu aya bau-bau wali asa. Ai kieu soal kurang awalian nya waduh. Kayelah jadi urang lempengkeun tuturkeun guru-guru urang ahli Allah Subhanahu wa taala. Baheula sering kiai di Bogor, di Sukabumi, di Cianjur, termasuk Tangerang nyaritakeun Abu Yadim Yati terserap ku ilmu nama. Sebab ilmu nama pada ngaraji, mun di itu muka Juman pernah ngaji, mun di itu muka Samsiah pernah ngaji, mun di itu muka Ihya pernah diaji ku santri teh di Absahan, mun di itu ngaji Mugni pernah diaji ku santri mah komo dijawab mah anu serap ka abuya adalah pemakaian ibadahna. Teu daek campurna, zikirna, maca Qur'anna, teu loba omongna eta tu serapna. Gitulah lamun guru kula di Garut ajengan imam
jago jasanya nama Juman jeung Samsiah teu serabeun batur teh. Tapi ketika aya hiji masalah pernah terjadi di Garut, nyana teu pernah muka ikna, nyana teu pernah muka bugia, teu pernah bahkan hampir teu boga meureun kitabna. Nyana mengaku gulungna teh ada di ditu na teh ngan saukur Juman jeung Samsiah we hobina teh paling turun wala dia. Kalau geus ka hobi bae nyana ngaji teh kos itu, dekahar di deukeut teh ku murid. Pokona mah Juman Samsiah turun wala dia. Pohara ajengan imam mah. Tak kaistimewaan naon? Aya kiai sulit harita teh masalah nikah jeung masalah wakaf. Kesulitan di Garut. Saya kesulitan ka kiai ieu kieu ka kiai kitu ka kiai kabeh ngangsongkeun keur dina motong rambut acan. Marhaba motong rambut di insuna, insu kapi insu. Kiai karumpul kabeh dirinya ngangsongkeun masalah nu keur meujeuhna dipake karumit ku ulama Garut harita. Kumaha cek ajengan imam? Boleh coba dina ikna masalah nikah tak gitu.